ating kimahter ngaretos risi pacampur was was soal cinta apa nama salah pribadi. Tapi naha ditolak berdemonstrasi. Beda ditolak cinta na tingkah na sakama kama gelar demo jeng sepandu maksa abdi kudu daek cenah. Ancam pidana undang-undang soal cinta. Neng dedeh teui reformasi salah arti. Asasi panggasarna ulah ngarasa kawasa angkehan sagala bisa asa gagah asa luhur asa kuat loba batur soal anu urusan pribadi dibawa demonstrasi. Masih sakit hati.
sasi pangdasarna ulah ngarasa kawata angkehan sakala bisa asa gagah asa luhur asa kuat lo batur soal anu letik diungkit diulik urusan pribadi dibawa demonstrasi. Dibawa demonstrasi.